tawing harum manang adago guntur nambahan kapaur kuring papaku sumur barang arita kedah panggih jauh maneh na anu gelis dicip panas pisan paku sumur barang adei aapio elo dan dibogon pada hajat maneh na kataji pisan paku pada asli bapakku pada asti bapak sersan saya bolbaya teroman ikurai nang atawin aruman nang adago guntur nambahan kapaur kuring abadarim harita beda pagi jauh maneh anu gelis abadarim Ici panas pisan pada-pada ngeumkeun rasa bapak saya bolbet anu mana bapak saya bolbet urang teh kataji pisan najang tepi bapak sersan jambu luang gurai lang atawi ariman lang adago guntur nambahan apaur kuring bapak sersan harita beda pagi maneh na anu gelis dicip panas pisan bapakku pada pasersan jambul Abdul pasersan Samsul anjir liris tiga dodolan pasersan Samsul saya bulben pasersan Samsul ngerut kota intan pangerutan pasar san Samsul manis liris siga dodolan pasar san Samsul saya bulbet kan bager sok sana jan tepi apa RW Johan anu man bebende anu ayeuna Pak RW Johan anu mana kapayunan mun keur bager pasersan Samsul saebul bet Pak RW Johan Pak RW Johan paku pada asih du bebende anu ayeuna matak nineng sakalana mun keur mager matak nineng aku magerna aapiu elodan cibogo anu bade haja resep ku sae adatna sok mawa karep sorangan paku pada asih resep ku kuring adetna
Muna gajian loba pisan pamenatan. Du bebende bebende anu ayeuna pakuparasi. Matak nineung matak nineung sagalana. Mun keur bageur matak nineung ku bageurna. Bapakku pada asih lucuna. Du bebende bebende anu ayeuna. Matak nineung matak nineung sagalana. Mula keur bageur matak nineung ku bageurna bapakku pada asih. Pak RW Johan bayar laguna Pak RW Johan. Resep ku goreng adatna Pak RW Johan anu mana. Resep ku say adatna mona gajihan loba pisan pamenatan. Biar domba teh dua domba bikang dua nana ayeuna geus ngalobaan.